Aduh, teu kuat ngompol euy. Aduh. Aduh. Urang teangan tilu itu nih. Aing kumaha nya euy urang teangan euy. Tulung euy. Itu tinggal anjir keur mandi itu. Anjing heueuh bener. Wah, semok. Lengkap gitu euy. Bener. Yuk, yuk, yuk. Baik, bener. Tenang euy. Bengkel ah. Geunaheun euy aing geus mah. Duh, teu kuat euy. Hayang BAB. Ayo, buku. Sama. Tahu nah. Apa jalan kieu? Genderuwo eta mah. Jalan kieu. Duh, rek ngaliwat ngala daun cau heula. Heula daun cau heula. Bawa ya. Bawa itu Cah Haji keur naon? Urang intip. Wah, itu euy. Cah Haji. Emas lonceng euy. Ngadaun di bebeja ka aing. Oh, benar, oh, benar, Pak. Pak. Cek. Eh, Cecon, Cah Haji. Oh, Cah Haji. Eh, nya Cah Haji. Cah Haji naon? Cah Haji mama. Oh, iya, Cah Haji momoh teh. Iya dong. Oh, emas lonceng aing ngala daun. Ngadaun di bebeja kumaha urusan. Daun cah gitu ya, daun Cah Haji itu. Kuring. Ayo bukan apa? Oh iya, bukan bukan. Cah Haji. Kumaha ieu teh? Aing ngala daun, Cah Haji. Aing ngala daun teu bebeja. Oh nya atuh bae lah menta we. Heeh, menta we. Tapi ulah loba teuing. Ah, daun aing mah teu digali, teu dipake. Ada melak malila tuh. Ah, melak malila Lak lak mah. Loba itu ke daun mah. Di mana loba teh? Di lemah kuring. Di mana? Tadi sadang butuh. Heeh. Ah, pedit teh. Balik hirup teh. Ah, Eh, geulis kolan. Neng teh bade nyarios. Ieu ih, Naon ieu teh? Telat. Telat naon kela? Ini asana luas kumaha? Nya telat head atuh. Sih. Nya, Aduh, aing kumaha tuh waka tuh. mah nya tong waka geus kumaha atuh geus ngisi. Bongan saha kan bongan A. Heuh atuh da neng ge hayang harita teh. Nya da atuh kumaha ayeuna sok geus ngisi kieu kumaha. Bingung. Usaha can bener kayak atuh kumaha nya. Kumaha atuh sok? Buru atuh pokona mah minta tanggung jawab. Kumaha atuh euy. Geus atuh ayeuna mah kumaha nya. Serahkeun ka nu di luhur lah ayeuna mah. Serahkeun anu di luhur kumaha nya. Nu di luhur. Kanu di luhur, kanu di luhur aing milu ngareuneuhan ge hanteu. Antong sia bejakeun ku aing ke bapak maneh. Beja teh jelema tadi teh. Heuh, kumaha tuh? Oh, si Mang Cilok euy. Jangan cilok lah. Mang, Ting aing mah teh main di jalan. Kan begitu lah. Mang 5.000 ya. Pakai bumbu segala campur. Anjir, motor kemananya? Cari apa nih? Lihat motor nggak? Tadi saya nyimpen motor di sini. Oh nggak tahu. Kemana ya? Bantu nyariin dong. Iya Ayo, tuh. kemana tuh? Sana aja weh. Tapi nyarinya ke sana weh. Iya, tadi teh saya teh beli cilok dulu, tiba-tiba Oh. motor gak ada. Sana weh carinya, siapa tahu tahu. Oh. Ah, mau nanya, Lah, mangga lihat motor. Motor. Ya. Motor apa? Ayo. Vario, Vario. Nggak lihat, saya mah Nggak juga lihat. baru kesini. Oh, ya udah itu. Ke sana dulu ya. Mangga, Ya, makasih. sama-sama. Kemana tuh ah ini teh nyarinya? Udah coba lihat ke sini dulu atuh ya. Yuk. Masa motor masuk ke sini? Namanya. Atau gimana ah? Cari ke sana tuh coba yuk. Ayo atuh. Duh, kemana ya nyarinya? Ya saya juga pusing, baru juga beli cilok. Lu ikutin aku aja weh ke sana yuk. Kemana gitu? Ikutin weh. Ayo atuh. Ini Neng, Kemana ini teh Bang? Ke sawah. Ikutin. Masa motor ke sawah? Eh, ikutin weh. Aduh, iya. Lalu jaba, aduh, mah nya motorna pika dieu. Ya, ikutin weh. Mang, punten nya. Punten, punten, Mang. Aduh, Kemarin aja teh. aduh, Mang. Ah, mau nanyain alamat? Ya. Cikeas mana ya? Kepayun teh. Kepayun. Ayo tuh, makasih ya. Ya. Ah, punya aing teh nu bieu teh. Anjay.